Nyumput ah duduk masih mama krunyus. Ongkoh kemari da boga dosa meuli gas teu dibelikeun. Ongkoh da duitna dibikeun ke Neng Jijah. Aduh, masalah di dieu we. Aduh, Dut, narik nyumput deui we. Budak, bagi tugas Jung. Mana micin runtah? Augi palbi geus nyeuseuh ieu. Picen runtah eta tah. Ni geuleuh kitu geuningan ngarumpuk. Jung picen Jung. Ayo tuh jawab bersih sia teh ngajedog wae sia mah. Ye, ha tah eta tah sok tah ieu tah. Sia. Tuh. Teh. Heuh pan aing gak bagian ngadurukna engke sok bereskeun heula eta. Heuh tah Jal, beres pinuh Jal. Hayu ga urang duruk urang duaan hayu. Huh, sama jeung dewek-dewek keneh dasar jalulu. Ye. Urang teh belah tongol ini ditu gak kerari temeuleum teh. Heuh jadi itu Jal. Woi. Sim balik tuh jalulu. Sinoga oge saurana dasar sinoga tutung. Sirit masya nyalakeun ka batu mana nu salah molor di dieu. Kumaha mah. Tuh, sia mah molor gawe tuh molor di jukut sirit mah. Asal duruk Jung, Jung, buruk, buruk. Bro. Ah, sia. Juga ah. Yang ka sirit dudut teh dudut deui. Dudut mah hayo we, dudut tah ditah sebenarnya teh dudut teh anak saya. Ah, tapi ikhlas kedang dudut mah. Aduh, mah arek marenung heula kajinya. Kemana deh pasak teueuh? Oh iya dia na. Di mana, di mana, di mana Dudut Alfalna? Ah geus ah bisi kopi reg. Dudut mah heueuh nyaho asal usul Dudut. Di mananya menang Dudut Wogi, tanyakeun ah ka Wogi. Ah itu geuning Wogi teh. Wogi Wogi. Naon Dudut mah teh gogoroan. Garalak lieun budak kurunyus ka maneh. Galak mah geus pasti wah, ngan aya nu leuwih penting. Naon anu penting teh Dut? Diuk lah di dieu tah. Penting naon gara coba yang ngadengin naon penting teh. Ai baheula wah ngala Dudut di mana? Ngalah maneh. Hayang nyaholin. Baheula teh pan aya perang dunia kadua nya Dut. Pas harita geuningan zaman gunung meletus Dudut sia mah. Naon deui masang kuduna nanyakeun asalna ti mana maneh? Ini hayang nyaho maneh mah ti mana? Eh, mana eueuh pencerahan.